Raih berang datang nimbungan minuhan hilang mata rupi ngajin di ngesian lulurung batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu deui mitra sareng sim kuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Hatur nuhun kanu parantos kalomentar nya mitra. Mudah-mudahan kasayanana dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageung tinu dipasihkeun anak ka Mang Anggang. Mudah-mudahan sadayana dada ramang, sadaya rehat nya mitranya. Aya dina ginanjar kayu lejengan mulus rahayu berkah salamat. Sanaos teu dibewarakeun hiji-hijina kumargi supados teu nyangkolong teu ingkan waktu samitra kumanggang dikumkeun we ti A dugi ka Z anu parantos maparin komentar like oge nge-share dongengna oge kanu mararanco oge anu teu komentar teu sabios nya mitranya atur nuhun sadayana oge sami manggang teu nga benten-bentenkeun gitunya. Mudah-mudahan urang teras riungmung pulung dina ngagegelan pagelaran dongeng Sunda nu diayakeun ku channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Sing bener bibi nyarita teh. Cik Osim. Lain jijiunan eta teh, ha? Lain jijiunan? Nya bener eta teh? Kang Sumar nya nalak ceha? Tanya Osim. Daek meduta, mun bibi bohong. Babu na Mang Mandor nu nyarita teh. Nya si Kamah teh, ha? Tadi di dieu meuni hari was-was. Aya kutan. Asa tegugur teh angin Kang Sumar jembat nalak ceha nya. Dan teu kadé ngecekcokna, ceuk Kamal. Tudah moal cekcok. Nuk eha mah sakitu cerang takolang kapanan terang iya. Eta sugan pedah naon cenah? Tanya Kosim. Aduh kating atuh terang. Tae nu terang. Diperiksa ku ibu ramana ge. Nasib we nasib cenah. Nyajak si Kamah kitu sote. Ngancek mangartasan mah tadi. Eraeun meureun cenah. Salaki nu eha teh nya Sumarja teh eraeun cenah. Pedah boga di beuteung kitu tarajakna. Ngawirangkeun. Duka ketah. Bibi oge teh terang. Cek mangartasan we kitu sote. Kitu pantas teu maido ka Kang Sumarja. Da mun kuring boga di beuteung pantar kitu mah, tibarat oge geus disebakeun ka jurig si gede. Cek Osim. Wah, ngomong teh dapon heuy wae. Cek Abdul. Gening, bareto si Laing leweh basa kabejakeun nu geulis palit. Cek Abdul deui. Yeuh, uraha dewek leweh. Alah, api-api sih ya. Batur ararancu bener leum si Laing gigisik dicai. Lain leweh eta teh. Oh, dewek maka pirumpunan dulu, tah. Diawuran ke siku-siku ya, tah. Cek Osim bari nunjuk ke si Iwa. Tah, dugi kadinya nya mitra. Tung-tung dongeng episode anu kamari. Kuma salajeng na mitra. Mangga urang barandungan bae. Lempang udak paninengan muruh waktu satangtungan mudah lampa nah kunaon atunya si Eha teh lebar tuing tanya Osim deui ka Biiso nanyakeun perkara nok Eha nu tayalian Iwa ti lanceukna nok sari teh ya ngan beda indung tapi bapana mah sarua pamandor keneh nya baheula teh kapanan basa indung na nok Eha tilar dunia pamandor terus ngawin adimisan pamajikanana nu tayalian Iwa ti indungna nyi sari lebar kuantium na we bibi mah jeung raina ge asa meunang eta
cek bisa. Tunggu gode gue yang tuh siap badot. Gara takita kisah di api mas kawinan. Kop sirai ngelanjek na. Si Osim adina ta. Ta Osim, tiap inak ene. Si lain kode nyebut akang kasih Abdul. Cek si Kamal badina pak tak tak si Abdul. Bedos. Rajin teba bagi. Dia mohon ku anak teras satilu-tilu. Walah palias dulu dewek mah. Ih hari Kang Abdul. Untung dulu teras ayah numan tuan macul. Cek Osim marahmai. Usung maronda, anak teres sina kagardu. Si leng jongjon nungguan indungna. Bodoh siya mamun te dek teh. Untung dulu, semitu hajeng dewek mah. Haa, nyandulnya. Ayah purah nandian kuntung dul, ay. Cek Kamal deh. Tambah deh jagaan teh, oi. Cek Osim. Kade, oi. Ulah waka diguyurkan. Bisa kadengen kurang situ herang. Mau tengah rugruk jeng wong atuan agera. Ngadeng ngeloba borongan mah. Tempas Abdul. Lain deh kasa penasaran ini aku nak lah tunya Kang Marja teh anak gestilu betul pupuku kuda tatalakan jeng CH tu karunya kau jadi budak itu ges pok deh kurang kunaun cek Abdul tong lawa omong sim ayak keuntungan mah kop wek kalinya datang ke pengumuman gitara paribasa kunaun jambu arasak belawak kue gening teradi nanahana hela ah yang nyawa deh kah asam ngelebarkan oi imah gerug pagu buahnya meren oi nya somong mangkartasan kabi soh tea cek kama nyawa tuh nyasukan tembal Abdul cek dewek gebereto adil jelema kidu teh adil bagihan ka batur ngarah walatra ka bagian sararea cek Osim mitra kaum dangu poe ka poe geus kalewatan deui bae kocapkeun dina hiji mangsa wanci haneut moyan harita teh panon poe moncorong titebeh wetan cahyana sumebar nyangan buana panca tengah dibagiakeun ku recetna sora manuk nu patembalan jeung balabaturna cai ibun masih ngagerendang dina tungtung dang daunan peting carela katojo ku panon poe katumbiri katembong wetanan lembur warnana rupa-rupa nilum mapayasan kayaan lembur dina mangsa harita hujan geserat tiwanci balebat dina kayaan kitu nyampak Osim sabalad-balad geus nyampak di warung biso geus sasarap ngaropi bari udut geuning atuh teh tembong-tembong moyannya titiran anyar teh mun boga jerontol alus mah euy dipikat ku dewek cek Osim muka carita moal daekeun galabar-galabar sagawayah atuh berama sulu mah kulan moal beunang disasaruakeun jeung titiran parah tembal si Abdul hargening makanya obara masulah segala jang Abdul teh pan bapak kuring teh tukang ngurus titiran seumur umur bibi piraku teu nurun mah urusan mikat mah tong salampang pasrahkeun ka dewek percaya kana newak hayam mah nu mata geus diguyurkeun ge ngan ari kana ngematrangda mah sakurang siup dina sapok sopakna euy bagian dewek nu kitu mah bagian dewek yo modal Senin silokana kembang nyao gas kaning kaning nya euy disaprak tatalakan jeung CH kadeuna Kang Marja teh kana usaha teh tepat soson-soson nya ayeuna mah nya teu pasti soson-soson cara bareto ai geus dilamureun pokok cerita teh nya paingan segala ngandelkeun Dharma bae atuh tapi kakaraksa beberapa poe lalagasan teh Kang Sumarja mah sigana teh geus lieur deui bae euy da sakadeung-sakadeung koreleng kaburuan pamandor ayeuna we ayeuna geus nyaho pepegatan kaget so teh kamari-kamari mah teh dititenan sugan teh pedah kami tuhana we geuteun ngolongongkan teh eta meureun geus mimiti ngarasa kaduhung moal kitu ngeheroan deui nu jadi popotongan mah ngalongokan barudak namun meureun sanu kuat tu dari lelat papi sajeng anak aduh sok pulang anting kayu masih kitu ayah naon cina eta cek Osim kamari we dewek nempok kadinya tadi deh isuk-isuk memeh ke warung kapanggih kadinya deh
atau ingat tuh. Ih, pugo bibi ke kaget ujang. Si kita jadi larba ke bumi pamandor di ayina mah. Terus kan nyawa nanti lu kali gak dinyate. Nyanya, ayah no atunya. Kenu atu ah, di pikiran toing, oleh liur mana. Cek si Abdul bari nguliat, jung nang tung. Ah, balik ah. Mi HP nya bi, nukuring. Lancek nah hade adi-adina lindek pejabati mah. Mayar hula om, rek balik teh. Biar kedep lain bi teh, ulen teh. Cek Osim. Mewepoi. Ta pulangan bibi. Ulen dua, pisang hiji. Cikopi masa gelas. Reka mana tukang Abdul, lurus santai. Tanya si Kamal. Lain rek kemintan di dia, bisa ayah hilang ruyuk di situ erang. Ah, rek temuan Kang Marja. Hayang nanya raga katineng ke pepotongan anai. Mun mual dibalikan deh, rek dipulung kudewek. Bejaan Pak Mandur, mal. Gara sesedihan gitu, apalkan jampe ngak ngawali adana. Cuk si Abdul bari ngaleos indit, digarah geikan ku batur-baturna. Mitra kaum dangu, kocapkeun anu sejen anu can kungsi kapedar dina ieu dongeng. Geus aya mingguna pamajikan Juha Gering, bubuhan kanu beunghar, loba nu asih. Karena Allah ari jeung terluput subuh ku susuguh mah, beurang peuting teh ngagedar nu ngaremitan. Saha Juha teh? Juha teh buka pabrik aci. Kacida majuna bubuhan eueuh maruna, eueuh sainganana. Sawawengkon eta mah pakabonan sampeu teh sasat bae kabeh ka pabrikna. Jabati eta nu ngaraci leuleutikan di kampung-kampung mah ditadah kabeh ku manehna. Malah loba nu ditimpahan pimodalan oge. Sakumaha ceuk sailaharna? Biasana nu usaha nenggang kitu teh sok nyekek boga rasa geus kakeupeul ieu moal ngagilir ka nu sejen. Tapi tedayakeun Juha mah kitu teh. Untung rugi toleh silih eledan jeung batur dapokna gecena. Nu leutik mah mun dicekek tangtu pae. Mamalana tumiba ka manehna keneh. Eueuh nu leutik mah moal milu menyat kitu. Juha teh basa meujeuhna buta tulang buta daging, beunghar di barung jeung pinter loba luang, bubuhan ti leutik, hirup di kota nyiar pangarti. Geus meujeuhna umah-umah kakarak bali ka lembur nuluykeun usaha kolot. Tina loba kahadean teh jadi loba sobatna loba anu resep bakatna carang takol tara loba omong pada manghanjakalkeun loba kelibuk saliuk beh teu dipareng boga anak bae. Teu dipareng boga anak bae kajen loba kelibuk saliuk beh oge. Rimbitan geus aya genep 7 tahunna tapi gabug bae. Teuing Juha nu gabug teh. Teuing ti pamajikanana. Nya dina mangsa ieu sabot bojona gering, Juha teh tara ngulampreng ka pabrik deui. Motok ngowok di imah bae, melang bisi kumaha onam kanu jadi pamajikan. Pagawean kumaha nu sajen bae, da aya ayeuna mah aya nu geus beunang dipercaya. Kacida nguyungna Juha dipanggeringkeun ku pamajikan teh. Kalah sok rajin kaintip kunu maturan mah nepi ka sok cerik cenah, sakapeung mah Juha teh. Kumaha ujang si nyanyi teh cek bapana dina hiji peuting. Aduh katu abah moal hade kieu wae mah digugulung ku mantri siga tapakna. Ah kumaha mun urang menta tulung wae kanu bisaun. Oh bisaun teh bisaun kumaha abah? Bisi ieu mah bisi aya paribasa katutumpangan datara hade ku suntik panyakit kitu mah. Ah bari dibantun ka rumah sakit bae bah. Ceuk Juha. Ka rumah sakit. Goning. Teu nyaho-nyaho abah mah. Iraha cenah eta? Enjing. Ari ceuk abah mah mending ka ditu menta tulung ka ajengan sohari.
anakna sastra ge baretos sakitu payahna teu kusing mindo. Heuleut dua poe tuluy mamayu. Kaditu we geura, lindeuk ieuh di haturan ge moal teu karasaon. Dikitukeun kunu jadi bapa. Juha teu nembal, tungkul wae bari ngaru. Ah, nyaho gue atuh hari geus giligona manan. Ka rumah sakit ge ade. Cek bapana deui ngardieun nenjo anakna siga teu panujueun teh. Rek iraha? Enjing bah. Geus nyeun tandukna. Rek digotong lain. Oh, balik kana mobil. Ha, namuha ka gojlog-gojlog. Bade sinara launan weh. Teu diborong sadinten enjing. Ha, atuh syukur. Tembal Abah Juha. Capkeun isukna. Panon poe geus moncorong di tebeh wetan di papag kurecetna sora manuk nureang patembalan bari ting arac leug dina dahan. Sawareh ting kalepar ngecis jangjang. Hayam jago geus sing telandan di buruan, aya nu ngundag-gudag hayam bikang, aya nu nangtung dina pager. Anakna ting cariak indungna kakak kokok kat-kat kut-kut nyalukan. Dina kaayaan kitu, Dius nu gering dibawa ka kota, dijajapkeun ku tiluan. Nu baris mayang dina turun unggahna kana mobil. Teu kakocapkeun di jalanna sanepina ka rumah sakit, Juha teu milu balik deui, tapi tuluy nungguan di dayeuh. Nu ngalongok jul-jol pilih genti, kakurangan bekal karita latah, teu harese bubuhan aya pakeuna. Jadi jongjon ngemitan teh. Kocapkeun di lembur. Dina hiji poe pabeberang harita teh srog aya mobil eureun hadepeun imah Juha pisan. Kakarak ada ngegerungna ge ti kajauhan geus loba numuru ka jalan. Da teu unggal poe aya mobil kalebah dinya. Sangkaan sararea teh geus anu gering wae nu geus datang di kalembur. Tuh geuning nya tuh, tuh eureun hadepeun imahna. Ceuk si Abdul nu imahna teh jauh ti imah Juha. Oh, syukurlah. Geus sageur meureun. Tembal Mang Sahlia bari gagancangan muru. Ah, kumaha Ujang? Cek bapana Juha bari nyampeurkeun. Ditanya samulil kitu Juha teu nembal. Si panuna wae murubut nu milu jajab ngaharewos ngabejaan. Ah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cek bapana Juha. Kumaha bana? Ujang, masyaallah. Ger nu carerik mani buraung. Di luguan ku indungna Juha. Teku silila imah sakitu gedena teh pinuh kunu ngalayat. Di dapur ngeprek ngadadak olah-olah keur hajat nyusur tanah. Di pipir dalokdak nyieun pasaran jeung padung kai. Danu beunghar mah teu pantes di padungan ku awi kitu. Embe badot benang mencit digantungkeun dina dahan jeruk. Di pipir leuit tuluy disarisit padaek-daek. Mi apa si kina oi ulah di kamana-mana kan. Cek nutas mencit bari nyekal keneh bedog lamokot ku getih. Barudak bujang padaek-daek digawe. Nungala gebog cau keur nyiraman. Nungampar di tepas malah nu teu boga cabak ge loba nu ngahaja. Ngalalar di tepas ka tengah imah. Terus ka dapur lengalongo api-api aya nu diteangan. Balik deui ka tepas hayang pagiling gisik. Jeung nyirang dah. Danok Sari jeung Nok Eha milu paciweuh sasat jadi pribumi bubuhan dulur misana ka Juha teh. Neangan kekembangan jeung daun pandan geurah. Cek Nok Sari kanu keur ngajanteng dina lawang. Kembang, kembang naon atuh Nok? Kembang naon atuh? Cek si Jajaka haripeut naker. Kembang naon bae? Sarang naon deui atuh Nok? Pandan, daun pandan. Leres mangga tuh mangga. Di mananya atuh? Nu aya pandan teh di mana?
Cenah, padahal nyaho ditantang gak nage, gak gebah dapuran pandan mah. Talete sote hayang awet diajak ngomong kunyirang da. Lima ilam lo bahasa nama. Tembal Noksari. Ah, mangga tuh, mangga. Cenah bari ngaleos. Lebah golodog malik deui kanunita. Sabaraha rupi kemang tenok? Sabaraha rupi? Ditanya kitu Noksari tenembal. Bangun keheul kanu loba omong. Si jajaka indit bari harenag. Mitra kaum dangu, tahlilan nepi katujuhna Noksari jeung lancekna di pelakuana teh. Di pepancenan ngurus nu tahlilna jeung sesadiaan keur hajat. Geus puguh ari Nok Eha mah dalah Noksari ge tukang pada ngupat teh ka tembong koloteunana. Soson-soson pisan meh terelu gay ari lain kacai mah. Berudak bujang nusok biasa ngehelaran di warung biso jadi lengiten. Sakalian hayang patembong tika jauhan geluput. Ucapkan basa peting tahlilan nuka tujuh. Dina tahlilan teh berudak bujang tara ayanu kawenehan dan nyirangda nyumpel baik di jero dapur. Basa maca doa pok si Abdul ngarewos kabaturna. Dewek masa curiga oi. Naon asa curiga cek si Abdul kakamal. Nu aya digigireunana. Curiga kunaon? Tembal si Kamal. Eta manisa dua-dua diborong kabeh ku Kang Juha. Teu ngagehan batur euy. Naon teh si laing teh? Cek si Kamal bari tuluy ngagarencam deui babacaan nuturkeun nu sejen. Nyirangda, nyirangda. Mane dikerem duanana. Kawas rek beak bae ku sorangan euy. Dorakas ya. Usum ngaji nyari tengen rangda. Doakeun anggur nu maot sing menang rahmat ing dalam kubur. Tembal si Kamal bari ngagarencam deui babacaan. Haah, moga-moga dewek kabade dada mentokna. Ulangan lebe wae nu mecekil teh. Tu geuning tuh. Apa teh ah bantuan sosodor ka itu ambeh tereh. Kang Juha ka mana nya euy? Geuning teh tembong-tembong. Tanya Kamal. Pan eta teh keur ngalilin deuk rangda. Hah? Keur ngalilin deuk rangda bari milih-milih eta teh. Mending mana mending mendi cenah meureun. Pamalih sia. Ngageuh-geuh ke nu ka papatenan. Maka timburuan sagala meujeuna wae atuh nita gawe ka dulur mah. Allah, henteu cek dengah. Teu meujeuhna. Naha? Meujeuhna mah Noksari teh kudu ngawulan dewek. Kurang naon dewek oge rasaan mah. Teu kurang naon. Sarua mataan jeung irungan. Dan hanya karena demes tah geuning rezeki datang tah ka dia dua alas keur panganten Osim cek Kamal ka Osim nu nampanan berkat panghelana. Mitra kaum dangu, di luar imah Juha jangkrik reang mapesan kayaan peting. Angin letik ngehliwir nambak kanadang daunan kadengesiah patembalan kawas anu kir kokonohan. Langit rada angkeb daya bentang anu tembong. Telilak gebur-gebur ayun mawa obor di buruan mutayalian iwal tinoksari. Dele tuh itu tuh calon pemajikan si lain rekaman asus soranganan tuh cek si Kamal. Si Abdul calangap sungut napinuh ku kejo. Terlilak selenteng ayah lelaki nyamperken kepala bah Noksari nutelian iwalti Sumarja beritumanya. Rekamanan Nok cena ikening Kang Marja badai nganterkan iya ke abah
tembal Nok Sari bari ngebrehkeun oko sadua-dua. Eh, geuning sasoranganan. Nam diantar ku Akang. Tembal Sumarja haripeut. Kocapkeun dina riungan. Pok Abdul ngomong ka baturna. Kurang ajar si Sumarja. Kakareke mikir-mikir diantarkeun ku dewek. Geus dipilaan manten euy. Mane ulah pisan ceret ka batur teh. Melanggan tuh udah bisa di kumahona meren kupatar si laing mah oi. Kurang gitu. Sahanu tuh curiga tuh gerane jauh rindat kawas kalong lalakina. Tembal Osim. Nah. Melang pada naon. Awas ka pamajikan wae. Tembal si Abdul bari ngosom. Ih, santena we atuh ka dibeuteung. Cek Kamal Mairan bari tonggoy barang dahar. Wah. Adi beuteung urut. Adi beuteung urut pirage. Kapanan geus tatarakan jeung lancik naoge? Ih, awah urutna dele da katalian ku ana. Tembal si Kamal. Ha, rek anak mah awah urutna tapi ka adi beuteung mah aya. Tembal Abdul embung eleh. Halusnya oi. Diurang ayeuna erang dajeng dudamani dua pasang. Muhade mah diatur Sumarja sina ka adinanya. Juha kalanceukna beres we nyinggem lembur teh ismolah reng-reng teuing euy. Cek Osim. Bah. Ari nya mah si laing bisa ngatur. Adina ka dewekeun. Kop lanceukna ka si laing. Tong disi mah sebakeun ka batur atuh. Nyaw ah. Hayu balik tuh deuleuh tuh. Saha nu mau obor? Eh nyirang da meureun baik deui. Geuning kawas sorangan euy. Eh urang pagatju. Cek si Abdul bari montot leungeun baturna. Terus ka luar ti imah nu kapapatenan teh. Sanggeus nepi ka buruan, koreleng ka pipir. Tadi dia euy. Ih bedul teh. Kanaon Jang Abdul? Cek Maiti. Ah ente mah tas talil. Tas di mana tuh, Mak? Tas di cai. Tembal Maiti. Geuning diantep bae, Dul. Lain megat terang dan si laing teh. Cek Kamal nu karek anjung ka belebah dinya. Bari rada ngaharewos. Cungur sia, sugan teh. Harus dewek rusuhan. Cek si Abdul bari ngaleos balik. Dituturkeun ku Osim jeung Kamal. Nuleumpang teh dipiri ku sora jangkrik di papageun ku sora angin peuting. Dialokan ku sora londok di kebon ganyong. Nu kadengengan blak-blik blegna sora dampal suku kana taneuh. Mitra kaundangu, kocapkeun isukna. Hajat tujuh nages reres, wanci tunggang gunung di pilemburan kacidamata kuasna. Tutuwuhan robah warna koneng yang lirma sinangling, kahibaran kucah yalayung nusmirat di tebeh kulon, donggada treang disarada, angin letik ngahiliwir, dang daunan pating arulang, kawas anu ngagupayan. Dihina kayaan kitu, ngirangda geus bisa nyenghap deui. Sok tembong deui ayeuna mah ngalayung pasosore ngan lanceukna wae nu ngareum maneh teh. Da eta mah ti tadina ge oge kitu. Tararesepeun ulin. Uluk ketek di imah wae ngasuh budak. Sakapeung kapeungeun Nok Sari sok tembong nanggeuy baki ka imah Najuha. Nganteuran meureun. Melangeun ka nu jadi dulur, eueuh nu ngaulaan. Mimiti loba nu ting kecewis di tukang pajar Juha kapincut ku dulur misan. Malah cek si Icih mah cenah. Bojona nu maot ge lain sagering-gering na gitu. Hari wes-wes wae si Icih teh komo bas harita. Pas sore di sisi walungan Cigede keur ditaranggap we. Geus lila si lonte hayangeunana mah eta teh Kakang Juha teh eta. Cek si Icih bari ngungkurhan lodong cai teu lapok cacarita deui. Tapi ambon sorangan we. Dalam laki nama teh mikir-mikir. Bareto ge bareto. Remen kami mah nempuh si ungkluk teh. Pulang anting anjang kami mah Kang Juha.
marukanan. Baju nama teh boga curiga ada pungu sesat ka dulur teh ameureun. Teu nyaho mah aya nu keur ngalindek salakina, aya nu dianjing cai. Ih Baruk, cek saya teteh ceci. Kuring mah kakarak ngadenge. Cek si Odah bari jongjon ngumbah katel. Cek bi abisah nu purah nyanggu di Kang Juha nu nyarita teh. Ulah dibuja beja cenah, bisa kadengeun ku jenisna. Ya sana jangan kitu ge ah, dasar Kang Juha mah jelema bager. Digoda teh teu regrog-regrog. Sieuneun meureun nya. Pedah nanjotan ajak tonok sari juga kitu. Nya ada sasat lain bawaan umah-umah nu kitu mah. Ha-ah, mun jelema lempah yuni mah. Nyeh, dikeletan sekali ge ah, moal teu kaedanan. Geus baruntak meureun bareto oge. Pagjanya mah bohamanya, buka salaki teh. Tembal BMI Mairan. Nya benghar, nya bager panjuha mah. Hanya ka pamajikan anak pondok umurna. Ah, cekuring ke tadi, lain segering-gering nak. Tembal si Icih deui. Kumaha kitu cenah ceu Icih? Si Odah penasaran. Kieu cenah yeuh ceuk biawisah mah. Ngarasa teu dilayanan ku Kang Juha. Tuluy muntang tah silon teteh ka ditu ka dukun urang. Lembur daun geuningan nu puntaseun buni teh. Lembur eta, lembur naon teh nya eta ah. Sok poho ari diinget-inget mah. eta tah. Cilumping. Tanya nya cilumping. Hayang dipangomekeun cenah. Nya eta teh cicih. Tanya Idoh deui. Ih, ari maneh Idoh. Tanyakeun we gara ka biawisa. Tah BMI oge pasti apal pan biawisa meureun kungsi ngobrol. Kungsi ngadengeasna mah BMI ge. Ah, katuing atuh. Kakarek ngadenge ayeuna. Tembal BMI rungah ringeuh bari ngisikan beas. Nya lain BMI ketang, lain BMI. Tapi itu tuh si Ining nu ngadengekeun teh. Meunang dua peuting cenah di ditu na teh. Paingan atuh baretot aya bejananya. Baretot teh aya bejana nu sari teh nyaba cenah. Ceuk nu nyari tama ka kota. Ngadon plesir bari ngabalanjakeun duit pamahugi. Kagening, maneh ge apal. Lain ka kota ieu teteh lain ka kota tapi ka ditu nya ka Cilumping. Kadukun eta geuning nu bade tongubaran si eta lah si Samad. Lain si Samad tapi Ki Arkasih anu eta mah. Tembal BMI rengseng isikan teu geura mulang malah beki pogot ka Bandungan sot boboko nu sina beas teh ditunda na luhur batu. Tanya di bahanan menyanti dituna teh kudu dikubur dina lalengkahanan acina. Ngarah naon eta teh? Ceuk si Ido. Ngarah baruntak papegatan. Tapi si gananya nyampak na aslinya momo. Terap kana beuteung nepi ka henteu na kitu cenah ceuk biawisah mah. Paingan atuh beuteung nu gering maninga bagagal teuas pisannya. Kausap saeutik ge bangun nyarion pisan cenah. Marukanan kumaha kitu? Pan eta Wisaya nyileungleum di dinya. Untung pondok umurna dan ajan cager deui oge. sesa nu ngahirian mah tarawa lagri. Nya ngomong sote, pedah karunya we kuring mah. Kanu kereg-reg pageuh. Mun heuh teh telenges atunya. Ceuk BMI. Lain telenges-telenges deui. Tapi beh ditu henti jahat ieu mah. Lumatak sebel. Mun teu era Kujang Juha mah, kamari ge ngaleat ge moal. Sieuna lebal bengokna cua. Pan kada lesan ye Odah mah. Bari atuh nepi ka ngontrog, babaning kumaha eta teh atuh nya. Odah. Ceuk si Ici. Bari jebang-jebeng, ret ngereret maling ka si Oda. Kitu horeng nyanok sari teh. Tembal BMI deui. Sugan bi mah aya nu kapapatenan teh rek sakalian mikat bujang. Padah mani rame nu ngahelaran unggal tahlilan ge kapanan. Nya meureun manan kitu ge aya hate kadua leutik ka Kang Juha. Ceuk si Oda. Kajen nya dulur misan ge pan loba tabakna nu ngajadi rumah tangga. Ari Jang Juha nak kumaha cenah ayeuna? Nya geus puguh maot bajona. Ceuk BMI nanya ka si Ici. Duka. Ngan awewena cenah mani dagrag deg-deg pisan ngawulanana teh. Sakalian nyodoran cai ge aduh, mani ulah ku batur. Sirikna teu rewak mun nejo batur ngasongkeun naon-naon ka Juha teh. Tincakna ge tincakna asa geus siga pribumi we. Komo basa keur nguruskeun hajat mah. Meni cuci. Meni cuci ka itu ka dieu. Riweuh sorangan. Nitah mangalakeun kembang naon ku hanteu. Sok hayang nyaho engkena we kuring mah.
nya mun nya terek dikawin. Hah. Moal teu lidik jalan ka pabrik teh. Geus edoh ah. Ceuk Bi Emi sanggeus memener bukna jung nangtungkop kana boboko isikan. Ih, bet kamalina ngobrol teh. Isikan mani geus tus deui. Yu ah ici. Melang ninggalkeun sana. Mangga-mangga, ke kuring mah rek ngeusian lodong heula. Tembal si Ici. Mitra kaum dangu poe ka poe geus kaliwatan. Warung Biso jadi tiseun, teu rame cara bareto. Keur naon Bibi? Ceuk Osim bari asup. Ah, keur ngadaweung we Ujang. Mangga calik, ka mana wae mani teh tembong-tembong? Pan usum ka sawah. Aya cai panas Bibi, asa geus dileh teu ngopi yeuh. Ceuk Osim kop kana ulen. Bade ngarot kopi Ujang, kiatu. Sina ngagulak heula caina. Asa tiisin ayeuna mah. Tah geuning si Udel datang tah. Tas di mana euy? Ceuk Osim ka Abdul. Tas ngalahan kalapa. Kopi hiji Bi. Ceuk si Abdul. Geus ngagilirkeun bedogek diuk bari ngageberan awak ku baju. Nyerakeun atuh euy, tong bubuligiran kitu bisi ka nyohan ku pepe panjikaneun tuh. Bisa kanyonku pipa majikanan. Wah naon, titiran geus di kurungan batur. Cik si Abdul bari ngalieus. Di kurungan kusaha di mana? Ketuan pabrik. Kusaha? Juha. Nya eta teh? Geuning deet nya meunangkeun dulur. Ah dulur biasa, kulur Ujang. Cik Biso. Ya tuh ngiring bingah bae ari rek jadi nyonya pabrik mah. Nyabi. Gerahen. Gerahan nok sari aya nu nyangcang teh. Kuring mah sangan tabah teteh. Ha bener eta teh. Nok sari aya nu nyangcang mah Bibi mah asa leungiteun jontrot. Naha? Nyata warung jadi tiseun ayeuna mah. Teu seueur nu ngadon jajan. Budak nu sok babantu ge di jurung wangsul we da cumah nganggur teu puguh mah cumah. Pan aya hiji deui helareun terin. Ah, dadakan mah nyumput bae tara tembong-tembong acan teu beunang dipake upan eta mah. Ke asep pira kunya. Nah, nya Kang Juha teh rek kawin ka Nok Sari. Asa manglebarkeun kuring mah. Pukul dulu cupu Ujang nu kasep anu geulis. Tembal Bi Iso. Nasehat mitra, cagela urang tunda episode anu ayeuna pikeun enjing pageto urang teraskeun deui. Gua mohon ka Bujang Neng nong mitra. Atuh nuhun mitra kasadayana anu parantos manco, urang mudah-mudahan tiasa patepang dangu deui enjing atanapi pageto nya teraskeun hanca dongengna. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang si Gotaka. Permios. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Lempang udak paninengan.